Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji fasal. Furudul wudu'i ari pirang-pirang farduna wudu sittatun eta aya genep. Al awwalu ari anu kahiji an niyatu eta niat. Asani ari anu kadua ghuslul wajhi eta ngumbah pameunteuk. Asalisu ari anu katilu ghuslul yadaini eta ngumbah dua panangan ma'al mirfaqaini sarta sikuna dua. Ar-rabi'u ari anu kaopat mashu syai'in eta ngusap hiji perkara minar ra'si tina mastaka. Al khamisu ari anu kalimana ghuslur rijlaini eta ngumbah dua sampean ma'al ka'baini sarta mumuncangan dua. As-sadisu ari anu kagenepna at-tartibu eta tartib.